Dibukti-buktikeun ku Kangjeng Nabi Khidir mah, sup ka dieu buka hayang naon, sup ka dieu buka hayang naon. Doana ieu. Lantaran doa ieu teh akur jeung wa iyas wa iyam saskallahu bidurin. Allahumma lakal hamdu, Gusti ka Gusti sadaya puji. Wa minkal faraju, sadayana nu Gusti gabungan. Wa ilaikal mustaka, bebeja dengan ka Gusti unggul, teu pernah ka makhluk, teu pernah ka jelema, teu pernah ka sasaha, ka Gusti unggul. Wa bikal musta'an, ka Gusti wungkul tempat pepentaan menta tulung jeung sajabana. Abdi mah wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Akur jeung nu tadi. Batak nerok jasa tah. Wiridna ieu ba'da magrib 3 kali, doana nu tadi Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim wa nasta'inuka ala fasadin fina wa nas'aluka sholaha amrina kullihi ya arhamar rahimin. Tancapkeun ke ka jero hate urang boga hajat, boga naon, baca ieu. Gusti, abdi ge hamba Gusti, abdi teh hamba Gusti nu dhaif, abdi mah teu boga ilmu ka Gusti teh, wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Turunan abdi mah jasa kieu, Gusti Maha uninga pangkat abdi eueuh nanaonan Gusti, boro-boro menurut Gusti, menurut manusia ge abdi mah ditoler-toler, tapi kabutuh abdi seueur Gusti, lantaran abdi teh geus imah tangga, moal menta ka salian Gusti, abdi moal menta ka makhluk, moal menta ka jelema, moal menta ka atasan, abdi mah ka Gusti bae, nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti. Adapun ke Gusti merena nyanggakeun kumaha Gusti bae, meureun melalui maung, melalui orai, melalui ucing, melalui tangan-tangan manusia, urusan kitu mah nyanggakeun ka Allah. Ngan abdi nyuhunkeunana teu kasasangan ka Gusti wungkul. Baca doana nu eta, Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa anta wa bikal musta'an wala wa taqdi lana biha jami'a ma natlubuhu minal hajat wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat. Keyakinanana kudu dimantepkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang ngaca we, ngaca tek, begitu ngaca kebeneran kasep. Duh, alhamdulillah dibere irung mancung, kulit bagus, awak semampai dan lain sebagainya. Alhamdulillah Gusti, bersyukur abdi ka Gusti, dipasihan sakieu ku Gusti. Barang urang ngaca nu hideung teh, sial jasa ya, aing mah beda jeung batur, kulit ieu mah jeung areng 12 12, irung jadi mah kutil cak teh, ih kieu kieu teuing ieu aing ieu. Allah, aduh, ieu sih dijieunna ku Allah bener ge ieu nang Allah, mana tuh beda jeung batur. Iman keur eueuh, iman keur eueuh. Masya Allah, kuduna mah geus alhamdulillah dibere ku Gusti Allah, batur nu kitu atuh, nu kitu, nu kieu atuh, aing kos kieu geus dadamelan Allah. Meureunanan Allah teh ngadamel teh nu kasep, nu setengah kasep, nu goreng, nu geulis setengah geulis, nu petot kitu bae meureunanan. Eta mah sakadar pandangan mata urang doang. Nu mantak Allah mah henteu menilai zahirna. Innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Aya anu geulis tapi hatena mah teu geulis, jang naon atuh tah mah. Wow, lamun jelema sakadar boga beungeut jeung awak doang geulis, ai hatena mah teu geulis, ujianna rumah tanggalna moal beres bae, makan hati nyana moal salah tah. Tapi lamun urang boga pamajikan teu pati geulis tapi hatena Masya Allah ku indah-indah teh, mentak loba nu kieu ye, si itu keur ieu kawin jeung nu geulis kunaon dipegatkeun, heran aing mah, pan ai nu ieu mah setengah henti nu itu tapi terus bae, kunaon nya nu itu sakitu geulis kunya da ditinggalkeun. Mancung aya di nu itu, bentik aya di nu itu, putih aya di nu itu, ja bagus, tapi kunaon dipegatkeun? Ai nu ieu nya hideung nya petekel tapi pan terus bae horenganan. Masya Allah ye, lamun si hayang nyaho pamajikan aing nu itu mah eueuh aji ka aing teh, aing tas di mana, tas di mana disabodokeun ku pamajikan. Lamun aing hayang nginum nyana ngomong ge kos teu boga cokor bae. Tah aing senap jasa senap. baju aing deuk ganti baju teh atuh. Enggak teangan ku sorangan. Idi. Kangjeng Nabi ge osok sorangan. Waduh. Senep jasa kana jantung. Gelis ku gelis teh Masya Allah, tapi lamun minta duit pohara. Dibere 1 juta, maunya 1 juta. Bere deui 2 juta. Ya, aya keneh ge. Jadi asana tah aing teu ngeunah. Tapi barang boga pamajikan ieu deuk ka mana Kak, deuk make baju nu mana? Masya Allah. Asana lulu hate aing. Tidak berdaya. Begitu mantas di mamananya nangis saya di lawang tuh, tuh, tuh datang melambaikan tangan. Di papak kujana teh di barengan ditanya, kumaha tadi di jalan ka? Aduh ngeunaheun dieu kajunyana di sisi di dieu bangona amun kaula hayang inum teh nya nangis siap mawakeun cai teh kadang-kadang mah ngahihidan ka aing teh. Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah rupane ora pira. Aduh Gusti Allah doa. Tah eta mah geus balik ka pribadi geus tah mata. Nah, ieu lah nu hese diduga. Jang naon geulis ngan sakadar cangkang doang, oreng hatena mah teu geulis. Mendingan nu sederhana hatena geulis. Waktu salat lohor nya geus mamawa anduk bae. Luar biasa pohara jasa geus. Eleh salaki mah geus. Sugan teh rek mandi horeng rek diseuseuh. Jadi teu hese salaki teh teu hese meunangan ayo ieu ka mana? Maka mana maka anak nyana keur di mushola salat alhamdulillah. Urang geus teu bisa kukumaha asal geus di mushola geus teu bisa kukumaha. Lawan sababna lantaran nyana keur menghadap Khalik. Urang bisa sabar tapi lamun masih ka mana? Nyaho. Ya tadi mah di nonton TV bae aju ngaleos, kula ge teu diajak, sial-sial teuing. Beda, Pak. Coba jangan masih ka mana? Alabatan careuh masih ya. Teh. Ya Allah, ya Rabbi tuh. Kitu keneh ka salaki. Kasep teu sabaraha tapi bageurna luar biasa. Masya Allah pamajikan dedeh ka salaki lantaran salakina dedeh. Ikir cerita rumah tangga. Gagah aya di salaki, kasep aya di salaki, harta aya di salaki, tapi Masya Allah sungar sengorna luar biasa. Pamajikan nanya tuh jatanya bae, kos polisi bae. Wede. Cek pamajikan kajian kumaha ge azan boga nu anyar ieu mah ieu. Geus kitu bae pan pamajikan mah. Kak, dek nginum, teu kudu ditawaran. Nginum sorangan aing. Wah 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 wah. Angin teu seger ya, angin teu seger. Bener bae kanyahoan orang di Subang. Masya Allah gagah aya di nyana, kasep aya di nyana, sugih aya di nyana, tapi nyeri karena hate pamajikan. Menghadap pamajikan ka haji. Ai dek nyandung mah nyandung bae awe emang geus biasa tuh dicandung mah. Dina masalah nyeri mah nyeri bae tapi ka haji atuh wayana bae mun di ditu sapoe di dieu sapoe mun ditu dua poe ditu pangbagikeun atuh. Jajang ka haji keneng ke lamun di akhiratna ditungtut sia ceramah kos MZ bae. Deuk iraha bener lah coba tah geus teu bisa ku nasehat bae geus teu bisa. Tah eta teh ngan sakadar zahirna doang kasep jeung gagah jeung sugih, horeng batin mah miskin. Tuh, naon eta? Ieu lah teu inget kabeh meunang ti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Asupkeun ka sanobari, pelakeun di jero sanobari, tanamkan rapih-rapih bahwa ku urang datang ka maot, keyakinan urang bahwa urang teh meunang ngatur Allah, diatur ku Allah, nangtung urang menang Allah, diuk urang menang Allah, ngomong urang menang Allah, kicep urang menang Allah, denge urang menang Allah, eueuh hiji pagawean nu lain menang Allah. Tuh KBG menang Allah ditambahan deui wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa huwal hakimul khabir. Gusti Allah teh al-qahiru anu maha kawasa, anu maha gagah, anu maha ngalindih. Alladzi la yu'jizuhu syai'un, moal aya nu bisa ngapeskeun hiji perkara ka Gusti Allah naon bae ge. Mustalian luhur Gusti Allah ma fauqa ibadihi di saluhureun hambana. Wa huwal hakimu, Gusti Allah teh maha bijaksana di makhlukna. Al khabiru tur maha uninga ka hambana, uninga zahir jeung batinna, uninga kana batin teh kos sakumaha, uninga kana zahirna bae. Eueuh nu samar ti Gusti Allah. Urang lamun nyaritakeun fauqa dina ilmu nahu fauqa teh, lamun urang nyaritakeun di Mekah mah en fuk fuk cek urang tuh di luhur. Fen ya syekh fuk fuk teh luhur, fauqa nya nama fuk. Urang Arab mah tuh kos kitu. Ila ayeuna ilen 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 torik ilen haj naon ilen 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 teh ila ayeuna. Ah gitu. Ai urang mah pan biasa di madrasah teh ya. Man ismuka? Ismi Soleh. Ah, tinggalin lumpat kurang Arab tuh kos kitu. Fen gimana? En ilen kitu bae urang Arab mah. Tah ge fuk fuk teh lu tat handap, padahal mah tah tak tat handap. Teh teh urang dedengean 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 kos kitu teh tah sapoe dua poe tilu poe saminggu oh paham. Itu teh teh di urang teh dididik ku lingkungan ngaran. Dididik ku lingkungan. Jadi lamun urang dididik ku lingkungan mah tereh kos kumaha? Okos urang di Mekah dididik ku lingkungan anak nu di dieuna tilok salat kan dadak di ditu mah resep salat. Di dia tilok berjamaah di ditu mah lompat kada hayang berjamaah. Eta kurang dididik ku lingkungan. Lingkungan eta paling nomor hiji ngadidik karakter manusia. Geus jelema lamun henteu terdidik ku lingkungan buang kawarah buang kawarah. Hirup di lingkungan pasantren tapi teu daek ngaji, teu terdidik ku lingkungan eta teh nyana buang kawarah jasa. Nu mantak eta orang-orang luhur mah, orang-orang intelek nek mempergaulkeun anak teh nyana memilih teman kamu siapa? Si anu, jangan si anu aja. Eta teh naon sebabna? Lantaran supaya terdidik. Urang lamun babarengan jeung nu bodoh kabawa bodoh, tapi urang babarengan jeung nu pinter kabawa pinter. Urang ayeuna babarengan jeung tukang main sit sit bae mah milu, tapi urang babarengan jeung tukang salat urang teh minimal neuleukeun nyana, neuleukeun nyana kebel-kebel. Urang babarengan jeung ahli fikih kebel-kebel hafal fikih, babarengan jeung ahli nahu kebel-kebel nyaho mubtada khobar bae mah, babarengan jeung ahli Allah makrifat lalaunan jadi nyaho ner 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 ner. Lantaran eta pengetahuan seseorang teh nungtun batur atau yasruqu tab'a cek hikam teh kos kitu. Tanu mantak ge urang teh ye deuk masantrenkeun anak ka mana ye supaya terdidik rapi lingkungan anak eta mendidik nomor hiji. Lamun hayang bisa bahasa Inggris atau ulah di kamaukeun atuh engke paling ge ora mengkonon sira mah ge WT anu timbul teh kos kitu arep endi sira tadi ge kos kitu nu bijilna atuh kudu dikamanakeun mun hayang bisa bahasa Inggris di ka Amerika ke di ka Inggris ke geus teu kudu sakola asal cicing di ditu balik 3 bulan bisa bahasa Inggris. Atau dididik khusus di pendidikan English students. Geus kos itu. Nah, iyalah pendidikan lingkungan. Teh, awas. Wa huwal qahiru, Gusti Allah teh anu maha maksa maha kawasa. Moal aya nu bisa ngelehkeun jeung ngapeskeun ka Gusti Allah mah mustalian. Allah mah maha luhur luar biasa kaluhuranana fauqa ibadi. Keur nyaritakeun fauqa, lamun urang nyaritakeun to nu hiji di handap tuh, nu hiji deui di luhurna, fauqa teh teh nu mana tuh tiung beureum tuh di luhur tuh ija heuh luhureunana nya heuh fauqa fauqa eta eta tah tuh di handapeun handapeun tah tah ngaranna tah tah handapeunana. Oh, eta bahasa Arab eta mah ngaranna fauqa makania. Aya fauqa teh manziliyah atawa disebut teh ieu teh fauqana teh fauqa kitu. Naon ngaranna manziliyah? Jadi ngan sakadar fauqa teh pangkat. Ari sia nyaho teh ka Sarwiti nyaho. Ari ka Sarniti atuh nyaho. Cek sia gelisan mana atuh jauh tah mah. Po Sarwiti mah tuh luhureunana. Eta luhureun teh lain Sarwiti numpakan Sarniti. Luhureun tina geulisna berarti. Tah, ka geulis pokok keneh eta. Pokok keneh mun ditanyakeun ai Sarwiti jeung Sarniti. Woho, Sarwiti mah fuk. Fuk teh naon? Luhureun. Sia nyaho teh ka Haji Haji Heri nyaho aing. Ai ka Joni, Joni nyaho. Eta usahana watuh jauh. Luhureun Joni mah. Luhureun teh lain berarti luhureun numpakan. Numpakan mamakania ieu bebanziliah. Eta lamun kurang dibahas fauqo teh moal kaluar ti 12 tempat fauqo. Jadi urang ngebahas fauqo bae dia moal anggeus datang ka lohor ya. Moal anggeus mun dibahas hiji-hijina ka di jurusana ka di jurusana ka di jurusana. Aslina fauqo mah aslina makania geus digunakeun kaluar makania engke bakalna jadi majaz. Panjang deui tah ngaji kos kitu tah. Atuh kula ge teu bisa emang ngajalanan bae majaz bae kos kitu teh. Hese teh ngaji teh. Tah ieu tah deuk ngajelaskeun fauqo besi kieu doang kieu. Allah teh maha luhur kaluhuranana aya luhureun hambana. Jadi berarti Allah teh aya di luhur langit, hambana mah di handap besi kos kitu. Mengkol siap bahaya. Mentak dijelaskeun fauqona heula, ieu mah fauqo teh manziliyah. Ngan lamun dibahasakeun fauqo manziliyah berarti aya persamaan, panjang deui bae. Matak moal kaudag ieu mah, hese jasa ieu. Gaji fauqo bae ge hese fauqo. Geus mending ulah dia aja cek kula mah. Puyeng. Fauqo. Teh ieu mah gudag-gudag bahasa batu. Geus teu kudu. Jadi ieu mah fauqo teh ti saluhureunana sampaikeun ka dibahas kos kieu. Meureun Allah teh saluhureun urang teh luhureun. Lain kitu, meureun di langit, lain kitu, meureun di luareun bumi Allah teh, lain kitu. Besi saluhureun hamba na kuabeh, saluhureun makhlukna. Jatuh manusia kapan makhluk? Atuh pan bumi jeung langit ya meureun makhluk. Atuh Allah mah di luareun eta meureun ai saluhureunana mah. Ih, lain kitu ja Allah mah aya kuari ge. Di mana aya di dieu? Mana? Ieu. Coba cekel, tumal kacekel. Di mana tuh belah katu lain, belah kenca lain, belah hareup lain. Atuh beureum belah tukang lain, di luhur di dieu lain, di handap lain, katincak atuh. Aju di mana atuh? Nu ngagerakeun sia ta eta Allah. Anu ngiceupkeun sia ta Allah. Anu lamun urang neuleun nu make tiung koneng teh urang melotot tah eta aya Allahan di dinya. Heuh tah eta lain sambarangan beneran eta kos kitu teh. Urang resep teh kasih itu teh nang Allah, urang greget teh eta teh nang Allah. Tah ieu teh nang Allah kabeh. Eueuh nu urangan kabeh ge nang Allah. Wa huwal qahiru, Gusti Allah teh maha ngalindih, maha kawasa. Allah mah luhurna ngalindihna kakawasaanana fauqa ibadihi di saluhureun hambana. Yakni hambana boga kakawasaan teh meunang ti Gusti Allah. Allah mah di luhur atas luhur, nurun ala nur fauqa nur. Cahaya di luhur cahaya di saluhureun cahaya. Eta keur carita cahaya. Gusti Allah mah aya di saluhureun sagala-galana. Ieu nu ngatur urang teh Gusti Allah. Anu ngaayakeun urang ti eueuh Gusti Allah. Anu nangtungkeun urang Gusti Allah, nu ngadiukeun urang Gusti Allah, anu mere kicep Gusti Allah, nu mere ngadenge Gusti Allah, anu maremkeun dedengean Gusti Allah, anu ngadengekeun deui Gusti Allah, anu noleukeun urang ka sagala rupa nang Allah dipareumkeun ku Gusti Allah. Nu tadi teh eta mah kabeh ge meuning Gusti Allah. Heueuh hiji pagawean nu dipigawe ku urang lain ti Allah moal aya. Kabeh menang Allah. Allah mah Al-Qahiru fauqa ibadihi. Aduh, aing menang Allah mah tunggeus bae urang cara ricing we budak. Ja kabeh ge menang Allah atuh. Nu dikasorgakeun menang Allah, kanarakakeun menang Allah. Kuari jelema ieu didaekeun salat menang Allah. Eta jelema teh didaekeun mabok menang Allah. Aya teh dijadikeun pejudi nang Allah. Aya teh dijadikeun pesina menang Allah. Aya teh pejabat korupsi nang Allah. Nah, mantap cak pejabat ge. Heuh, nang Allah eta ngan sia deuk dikamarakeun meureun ku Allah. Menang Allah. Can kaharti cenah kiai kabeh menang Allah tapi pan Allah mah teu adil amat, pan kabeh nang Allah tapi di akhirat nu ieu ka sorga nu ieu ka neraka. Cek anu di kanarakakeun teh Gusti, aya abdi didamel ku Gusti ku saha? Ku kaing. Aya abdi ayeuna dimaksiatkeun ku saha? Ku aing. Pada tu abdi di kanarakakeun kumaha aing bae. Gusti pan kitu amat. We itu kumaha aing bae, aing mah pangeran. Tapi abdi nuntut keadilan Gusti, hari itu si itu teh disolatkeun bae ku Gusti di dunia nangsa nang aing. Hajunya nang ngaji bae nangsa nang aing. Hajunya na boga harta daek sedekah nangsa nang aing. Haju kuari di kasorgakeun nangsa nang aing. Atuh kunaon abdi teh dikitukeun? Kumaha aing bae bego. Teu bisa Gusti. Teu bisa cek tetep abdi nungtut. Baheula kunaon abdi henteu dikitukeun. Jameureun abdi lamun dikitukeun mah daek ngaji, daek salat atuh meureun abdi ge dikasorgakeun. Ge. Tetep abdi bung ka neraka Gusti, panas. Panas. Bung. Malaikat ulah loba omong tetep ka neraka bae engke heula. Putuskeun heula. Allah teu adil. Tetap Allah ya teu adil. Nu mantak di dieu diberean wa huwal hakimul khabir. Gusti Allah teh anu maha bijaksana di makhlukna. Didamel nu jangkung, didamel nu pendek, didamel nu putih ku Gusti, didamel nu hindeung teh ieu teh bijaksana Gusti Allah. Nu ieu mah dagangna maju, nu ieu mah dagangna mundur, ieu teh bijaksanana Gusti Allah. Nu ieu mah jadi sugih, nu ieu mah jadi susah, ieu teh bijaksanana Gusti Allah. Lantaran Gusti Allah mah al-khabiru anu maha uninga. Di bawatinihim kajrona sakumaha nyahona kana zahirna bae. Tetep abdi nungtut ka Gusti kunaon make jeung abdi dimaksiatkeun. Sakitu bae abdi. Kok dulur abdi tetangga abdi mah dikasorgakeun, ai abdi dimaksiatkeun kunaon ayu? Abdi tetep demo ka Gusti. Dek yeun komplotan-komplotan demo BBM naik. Cak Gusti Allah kieu, aing mimiti nyieun Lauhil Mahfuz, haju aing nyieun kolam pernah ku aing dicatet seluruh ruh, haju geus dicatet eta ruh kabeh moal kurang moal leuwih, ku aing ditanya, alastu birabbikum, aing tah lain pangeran anjeun? Pan sia ngajawab qalu bala. Haju ku aing sia diturunkeun ti alam lahut ka alam jabarut, pan sia masih keneh muhun-muhunan dek nurut ka aing. Diturunkeun ti alam jabarut ke alam malakut, alam malaikat, pan sia didinya ngarobrol. Uyu urang patuh ka Gusti ulah kukumaha. Deuleu tuh malaikat. Pan kabeh ngomong kitu. Barang sia diturunkeun ke alam nasut, alam nu rusak, alam nu pana, dibere mata jeung dibere ceuli. Pan aing ngutus rasul titah nuturkeun rasul eta teh rasul ku aing dibere mukjizat kabeneran unggal rasul dibere mukjizat macem-macem sia teh kapan di akhir zaman di umat Kangjeng Nabi aing Muhammad ngaranna pan dibere ku aing mukjizat Muhammad teh Quran terus disampai-sampaikan kapan ku ulama pan sia teu ngajeding. Mulai naon Gusti ngajeding. Bodoh sia teh nyaho ngajeding ngajeding acan. Tah sia teh teu maelu. Wah aya deui maelu. Leuwih parah ti ngajeding teh mah tah. Sia teu maelu tah, teu ngajeding, teu maelu sia. Ge pada eta beureum teu ngajeding teh nang ti Gusti. Teu maelu teh meureun nang ti Gusti. Bener cek Gusti. Aing pan nitah nyampekeun melalui Muhammad Rasul aing. Ti Muhammad disampaikan ku para sahabat aya khulafaur rasyidin. Ti sahabat ku aing terus titah disampaikan melalui umat aing pilihan-pilihan wali-wali Allah. Pan sia ngadenge Abdul Qadir. Nyaho sia ka Abdul Qadir? Nyaho. Di mana sia eta Abdul Qadir? Pondok. Tukang lauk. Nyaho sia ka Imam Syafi'i, nyaho sia ka Imam Hambali, Hanafi, mazhab-mazhab. Nyaho. Nyaho sia ka wali-wali sultan-sultan aulia nu aya di Indonesia jasiam orang Indonesia aya wali sanga nyaho. Aya henteu di Banten wali aya. Aya henteu penerus-penerus walina aya juara sub Golkar. Lain wae eta. Tama kerebekeun aing tah mah. Batur sia keuleuh. Tah eta penerus-penerus nyampaikeun nyana. Tanpa pamrih, teu kudu dibayar, teu kudu disasalamanan. Nyana mangan sakadar nyampaikeun hak walau muron. Pan sia teu ngajeding, pan kredit teh diharamkeun, pan sia terus. Pan bunga bank teh haram, pan sia terus. Pan korupsi teh haram, pan sia terus. Judi teh haram, pan sia terus. Zina teh haram, pan sia terus. Terus kan sia? Mun aja sia geus percaya eta bahwa eta kalakuan sia percaya, tapi panang Gusti keneh. Kumbung-mungna ka neraka ieu. Si Joni urang Cikupa. Embungeun. Di sidang kabeh ngadengekeun. Di satukangan terus John. Terus ulah sampai ka neraka urang. Masya Allah. Pan Gusti teh nyarita dina Al-Qur'an cek si Joni. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Pan eta teh Gusti kabeh. Bener cek Gusti Allah. Tengetkeun ku sia. Pagawean kabeh ge meunang Allah, milih pagaweanna nang saha? Milih na Gusti. Ah, nang saha? Milih nang abdi. Ta eta. Keke can kaharti Gusti. Sia keur cicing di imah. Encan boga pilihan nanaon. Haju tak aya kereta. Ke. Aya eta gembrang-gembrung di ditu naon? Orkes sama dangdut. Saha Epi Tamah tamah. Weh teh mah kuno. Nu anyar saha biduanna nu anyar? Ting ting. Sia eta harita tergerak hate sia tah eta teh hayang nonton eta teh kahayang saha? Kahayang abdi, tapi penting Gusti kene. urang, John, terus John. Ulah datang ka elek sia. Nabi ge lamun teu dipilihkeun ku Gusti mah tetep bae. Moal apa Nabi. Buktina babaturan abdi nu ku abdi diajak, yuk urang nonton dangdut panjana mah embung. Malam nani cek teh, malam Senin. Embung, malam Minggu, embung, ayo ngaji bae boga pengajian di ditu. Teh eta panang Gusti keneh pilihan gitu teh. Bener cek Gusti. Itu makana ulah di kana neraka, hakeun cek teh. Nang Gusti kabeh si kana neraka. Ai si itu ngeunaheun tiis di neraka kuring panas. Gas. Ta aing teh neundeun bisa memeh ikhtiar ngaranna da'in. Da'in teh pengajak, penggerak anu ngagerakeun ikhtiar anjeun. Anu mimiti memeh ikhtiar teh tah kerteg da'in ngaranna. Eta teh ku aing dijieun. Sanggeus teh dijieun dipasrahkeun ka sia ikhtiar engke ngebentukna. Ta eta ta jang nempelkeun ganjaran, jang nempelkeun siksaan. Pan aing nyampekeun ka Rasul aing, pan aing nyampekeun ka wali aing, pan aing nyampekeun ka ulama. Kadenge ku sia di pangajian bahwa ikhtiar urang lah nu urang pamere Allah sanggeusna digerakkeun ku dawai dawai, da'in da'in, da'iyah da'iyah, pengajak penggerak di jero hate anu maneh kemudian milih karena pilihan eta. Pan aing nempelkeun ganjaran teh di dinya. Saha nu pilihanana ibadah, sorga pan cak aing. Saha nu pilihanana maksiat, pan neraka cak aing. Pan aing teh geus nyieun syariat bener, nu ngalaksanakeunana mah aing, cuman nu ngaikhtiaran dai na sia tah. Kahartin teh Gusti? Muhun Gusti. Kunaon atuh si Haju nonton si Ting Ting? Ngigel na Gusti, muter. Alabatan inul. Ieu tah siksaeun teh ta eta. Nu ngertegkeun zina sia, nu ngalaksanakeun zina nama aing. Tina kereteg sia, berangkatlah sia, lempangna nang aing. Tapi dibawa ku kereteg ikhtiar sia. Sia kemudian meli di hotel. Hotel naon kada Tangerang? Nelayan mah di Jati, Jarore eta mah. Oh, nu hebat. Sepira teh orang Bitung jeung orang Brebes. Nah ieu mah nu rada bagusan coba. Di ditu deket bandara. Rada baragus mah di dinya mah tah. Rada marulus, cedana paling dua. Nah, keretek sia berangkat, sanggeusna berangkat meuli. Berangkat nama aing nu ngaberangkatkeun sebab sia ku aing dibere sehat. Aju sia dibere tanaga ku aing nang aing, tapi pan aing mah pangeran, mun aing teu kitu aing teu adil atuh ka sia. Ngan keretek sia, dai sia, ikhtiar sia, tanu sia aing nempelkeun siksa di dinya tah. Adapun pagawean mah nang aing, awas. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa huwal hakimul khabir. Allah Maha Hakim, Maha Bijaksana. Kunaon atuh sia? Ngretegkeun teu beres, ikhtiar sia. Pan sia malam minggu diajak ku babaturan sia, mani ngaji bae. Pan cak sia aing mah deuk nonton dangdut bae. Eta tak kreteg kos kitu. Can kaharti Gusti supaya kahartin ku si Jepri. Joni cek si Jepri sia sing bener atuh ngadakuana di hareupeun Gusti aing be bakal diseret ka neraka supaya kaharti kieu cek Gusti Allah. Sagala rupa teh boga maksud di alam dunia. Adapun anu ngalaksanakeun nama aing kumaha aing bae, tapi maksud sia kadeuleu ku aing. Aing teh deuleu maksud sia. Ye Al Khabir Maha uninga ka jero batin, maksud sia katara jasa ku aing. Aing deuleu batin sia sakumaha deuleu zahir sia. Khabir pan aing dina Al-Qur'an. Ayat nu ku sia dibaca tadi dibalikeun deui ka tarang sia. Sia ka aing deuk ngadakwa bahwa Gusti teh fauqa ibadi. Bener jasa kan sia salah ngagunakeunana. Aing teh al khabir, nyaho ka jero batin sia. Aing nyaho ka tujuan sia. Coba Gusti tujukeun, contohkeun. Ketika maneh muriang haju maneh neangan obat, eta neangan obat hayang naon? Hayang cager pan eta kanyahoan pan. Sia neangan obat teh pan hayang cager. Haju sanggeusna kitu maneh teh neangan obat. Obat di dokter, obat di warung mah teu mempan harita teh haju pan sia hayang ka dokter. Ta eta teh ai ka dokter nama berangkat teh kapan ku aing teh teh diberangkatkeun. Sanajan kadeuleuna mah melalui anak-anak sia jeung dulur-dulur sia ku aing, tapi maksud sia ka dokter teh kapan hayang diperiksa hayang naon? Tuh hayang cager kanyawan kan ku aing. Sia kanyawan hayang cager kan. Tuh. Aduh, siap berobat ke dokter. Setelah ku dokter dipariksa tensi darahna ternyata darah tinggi, cek dokter sing hade ieu teh hiji ulah ngadahar lauk asin, nomor kadua ulah ngadahar daging embe, nomor katiluna ulah ngarokok, nomor kaopatna ulah ngadahar bangsa anu ngahudangkeun kana darah tinggi. Sarupaning bubuahan-bubuahan anu kira-kira ngahudangkeun duren tea, manggis tea panas tamah termasuk kana duku ulahnya pansian nurut-nurut eta teh hayang naon? Kajahoan. Kajahoan kan? Kuari sia make kacamata hideung, make kaos hideung, kuari deuk lumpat ka Karawang hayang naon? Katewak sia. Kajahoan kan. Aju sia susumputan di kantor padahal mah kantor aya, tapi kunaon menyelesaikan permasalahan teh lain di kantor, kunaon di puncak menyelesaikan permasalahan teh padahal mah kantor aya, aula aya, hayang naon? Teu bisa kukumaha urang dikitukeun ku Gusti Allah. Geus Gusti tutup ka neraka berarti. Kumaha Gusti bae. Kakarak sakitu doa ge. Aing teh al khabir cek Gusti Allah. Maha nyaho aing ka jero batin sia. Sia golek-gilek di hareupeun kaca, ju nyisiran nu rapi, ju make baju ge henteu sambarangan rapi. Aju sia tiapan deuk ka ondangan waktu malam minggu eta pamajikan ge kapan teu diajak lantaran pan sia geus SMS-an jeung urang Cikupa. Eta teh akan maksud deuk naon? Teteh make minyak seungit lagi anu tajem teh. Kanyawan pan ku aing. Aduh, izin geus ulah diterus ulah dibukakeun. Ke heula cenah geus. Cenah geus sia ka aing demo. Ku aing deuk dianggeuseun sia. Deuk dianggeuseun. Sia teh kapan baheula teh pagawe negeri PNS di bawah naungan Ismet Iskandar. Kapan sia teh harita jadi pimpro harita bener. Mun Gusti entos entos entos. Ulah wakan entos-entosan lantaran nu sejen ge bakal sarua jeung sia kieu ieu. Waktu sia menyelesaikan proyek harita lantaran maneh teh pimpinan proyek kapan harita teh ai dana nama ti dituna aya 3 miliar tapi pan ku sia dibangunkeunana mah ngan saukur samiliar doang, nu samiliar pan geus disuntik di ditu ku luhur-luhur sia tinggal aya 2 miliar, 2 miliar nu samiliar pan ku sia dibabagi tinggal samiliar deui pan diteken ka handapna ka pelaksana. Awas harus ini atuh nggak bisa Pak, masa harus 5 cm aja dengan 1 m, nggak bisa Pak, pokoknya Pak tahu tidak mau tahu harus. Udah gini aja kita ngobrolnya di kantor, bukan, jangan di kantor, sono yuk. Di mana? Sono rumah makan Padang. Boleh, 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 boleh. Udah gini aja, nanti kalau diperiksa yang sebelah sono, sebelah sono yang dibuat 5 cm, yang lain-lain yang nggak ada 3 cm setengah juga nggak apa-apa, yang di sono aja bikin 5 titik, bikin 5 titik yang di sono, yang sono, yang sono, nanti barang begitu. Jadi untuk supaya kelihatan bahwa kerja kamu itu bagus. Ya udah 1 M melaksanakannya. Oh iya, kenapa nggak di kantor? Jangan banyak ngomong, udah sini aja. Iya udah transaksi. Set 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 set. Pan aing teh nyaho cak Gusti Allah. Pan aing al khabiru. Eta nu samiliar dikamanakeun Gusti? Pan Gusti ge hobir. Tuh kumaha Gusti bae. Heuh eta kerebakeun aing tah eta Gusti. Nu samiliar ka mana? Tanyakeun ka ditu ka luhur. Sia nu nyieun jalan ge. Pan sia pimpro. Abdi ge diteken di luhur, Pak. Pepak Gusti gitu. Eta keur carita leutik. Keur carita Bank BI. Keur carita Bank Senturi. Keur carita Bank Citibank. Orang luar nenden uang di Indonesia di Citibank, bank internasional yang harus ditandatangi oleh Presiden Bank BI. Ketika balik teruskan lah, bukan aing internasional lima urusan anak. Ha, pas kitu keneh bae, sarua bae. Panggil, panggil, panggil. Pan aing al khabiru nya. Sia kiai kan? Kunaon sia aju asup Golkar, Golkar. Sekupi. Aing nyaho ka hate sia. Sia teh resep dunia pamere teh atut. Sia teh pan lain deuk ngembangkeun agama, kabelah dieuna hayang masyhur sia teh, hayang disasalamanan. Jelema teh nyebut kiai ge pan sia marah sia teh. Pan aing al khabiru nyaho ka batin sia. Sia teh geus dikiaikeun ku jelema, tapi pan sia asa aing jadi kiaina. Geus sia kuari mah dikasorgakeun ngan lewat jahanam lah. Duh, mana Gusti saya pira sekupi. Sekupi nama leutik tapi perasaan takabur sia. Bersanding jeung bupati takabur sia asa aing, bersanding jeung menteri asa aing, bersanding jeung nu sugih asa aing, asa aingna nu ku aing disiksa sia lain tawadu. Pan kabeh ge ieu teh nang aing, pagawean teh menang aing, aing teh saluhureun hamba aing. Tapi kunaon atuh sia sujud-sujud ka makhluk aing, mentana ka makhluk aing, penta ka aing sia. Ulah kudu ka makhluk aing. Ketika sia menta ka makhluk aing, siksaeun aing. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa huwal hakimul khabir. Inggis. Dikorek kabeh ka jero. Siapan boga pamajikan harita? Ajupan sia terus ka ditu ka Balaraja. Mun aja sia make kumis palsu, pan sia mau ustad abe ulah kanyawan pan. Geus atuh Gusti izin. Dek naon eta sia? Lah Gusti, lah Gusti mah nyaho. Nganjang kan? Heeh. Aya jahe di ditu. Aja kunaon atuh Gusti anu tadi kawin ngan di baba doang pan sia ustad. Nu di mana marah bae. Atuh kunaon maningan marah bari kawin daripada kawin teu dimarahan. Sakitu ge teu kawin marah bae komo mun kawin. Ajawan bae. Ajawan. Siapan boga HP eta SMS-an ai peuting. Naon sia maksudna? Kanyahoan kabeh ku Gusti Allah. Make baju maksudna kanyahoan, make samping maksudna kanyahoan, boga kendaraan, meuli kendaraan maksudna kanyahoan, meuli motor maksud kanyahoan, persis okos sakumaha tadi. Urang ka warung meuli obat, urang ka dokter meuli obat, kanyahoan ku Gusti Allah. Sia nu mantak ka dokter ke pan hayang cager sia teh, sia nu mantak ka tukang urut teh pan sia hayang cager sia teh. Tah sakumaha urang daratang ka dieu Allah nyahoeun sia teh pan ngaji ka Cilongok, sia teh pan hayang bener nyahoeun. Nyahoeun, oh kabeh ge muhun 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 cak Allah henteu itu mah. Kunaon? Ku sia mah SMS-an bobogohan. Nyahoeun Gusti Allah. Cak awewe teh aduh aing ge kanyahoan ye rek meuli kutang heuh. Macem-macem campur-campur. Atuh sabodo bae eta mah nyanggakeun ka Gusti Allah. Anu endek ngaji mulus Allah uninga al khabir. Anu ngan sakadar dek hayang nyaho bae coba kumaha ngaji Allah al khabir. Aya anu ngan dek nyilip bae lantaran diteangan ku musuh al khabir. Aya anu ndek SMS-an bae bobogohan sugan jadi nyandung al khabir. Aya anu ndek balanja bae, aya anu ndek dagang bae, aya anu ndek neuleuan bae mana ieu sendalna nu bagus. Atuh Allah al khabir nyanggakeun. Tah kuari geus kabeh berarti kanyahoan ku Gusti Allah jameunang ngatur Allah. Balikeun kuari ka ayat anu luhur horeng kabeh ge meunang Allah. Urang ka dieu ngaji, begitu keluar sendal urang aya nu maling, ulah kukumaha, geus ieu horenganan menang Allah. Beres geus. Beres geus. Komun aya ieu jelema maling sendal ngan hiji, hiji deui ieu. Tinggalin ieu ku aing teu bisa, kunyana teu bisa ieu. Nah, heuy budak pamalingan ieu hiji deui ieu, kagok ieu. Gegeraan ieu. Nah, kuduna mah kitu. Aya si hayang mah tah los. Mantep jasa. Ieu mah lain. Oh, sianya maling. Aing mah kitu ge mancing. Sia berarti pamalinganna diborgol sia ku aing. Tah ieu lah KBG dibalikeun ka Gusti Allah. Lamun urang geus bisa kos kitu mantep jasa. Ketika urang dibere sehat, jangan Gusti Allah pan sehat ge. Kajen teuing diobatan ku kumaha ge ayo aya gering mah tu gering bae. Nyanggakeun ka Gusti Allah. Ah endek aya diobatan mah syariat ja urang mah makom syariat. Mangga henteu salah henteu. Ngan kabeh ge lain ku obat, ulah tategenan ka obat. Tetap tatagenana ka Gusti Allah, syariatna menang. Dokter, obat, urut dan lain sebagainya. Tetap tatagenana menang Allah, syariatna ngawarung. Tetap tatagenana ka Allah, syariatna dagang. Tetap tatagenana ka Allah, syariatna digawe. Tetap menang Allah, tatagenana ka Allah, syariatna bisnis. Pangkat urang pangkat syariat, bawalah bahasa syariat ku sungut asupkeun ka jero hate syariatna. Karak rada salamet. Rada keneh eta encan can. Masih keneh encan rada doang. Tapi lamun geus luhur pangkat bangsa geus solihin, naik wali geus suruhat syariat kabeh nang Allah titik. Yo, atuh eta mah syariat jang sia, aing mah geus teu kudu make syariat sebab syariat geus ditinggalkeun ku aing. Aing mah geus melalui hakikat, ya hakikat nama menang Allah. Hakikat nama menang Allah KBG geus berbicara hakikat geus ngalangkahan syariat geus lain deui eta mah ka dituna. Geus kamil tah eta nah nu bisa mukamil ngaranna. Sempurna bisa menyempurnakan anu sejen. Lamun tahapan syariat ngajina tetep sapinah bae. Ngajina tetep takrib bae, ngajina tetep bae masih kene Fathul Muin Fathul Wahab, tahapan syariat dirinya bae, teu bisa nyana. Kudu ngabebener batin batur, lantaran kadang-kadang nyana ge hasud. Kadang-kadang nyana ge hasud atuh. Nyana na hasud kene kiai mah kiai udang-udang na gede tapi hasud kene teu bisa ngaberesan hasud batur lantaran dirina ge bobolokot kene. Teu bisa ngabebener ria batur lantaran dirina ge bobolokot kene kuria. Encan sampurna dirina kakarak bab zohir doang. Ke geus ditapakuran jeung di muraqabahan batinna sesuai jeung posisi-posisina beres lempeng kapanggila jeung dai. Lamun tadi sakadar pembahasan dai di awak urang anu ngagerakeun timbul ikhtiar kuari maka panggih jeung dai na. Hartina dai teh nu ngagerakeun timbul ikhtiar pan meunang saha eta teh meunang Allah karasa asa babarengan jeung eta kuari asa neuleukeun ka eta atawa asa dideleukeun tah kuari mah lempang asa bareng jeung Allah diuk asa bareng jeung Allah nu ngagerakeun kana ikhtiar urang teh tadi disebut dai. Mun ditanya di mana ayana wallahu a'lam. Lamun ditanya aya tahu aya, lamun ditanya belah mana wallahu a'lam. Nu penting aya eta mah ngan sakadar karasa tapi hese dijabarkeunana. Geus tu kos kitu mah dunia eta leutik bakalna lantaran nu ibadah kabeh ge ka Allah, salat di dieu ka Allah, di Mekah ka Allah, di Yerusalem ka Allah. Allah na eta nu neuleukeun ka seluruh jagat. Eueuh nu teu kadeuleu ku Gusti Allah. Di mana bae urang ayana kadeuleu ku Gusti Allah. Nah lamun geus kos kitu asa dideleukeun bae ku Gusti Allah, adab bakal aya. Boro di nu loba jelema, cacak-cacak di jero kamar ge tetep bae adab teh dipake. Lantaran naon? Allah neuleukeun bae di mana bae, iraha bae, ka mana bae. Eueuh hiji tempat nu teu kadeuleu ku Gusti Allah. Karak mulai geus jadi wali. Ti dinyalah diboro ku jelema, boro keur benerna keur salahna ge tetep bae dipake jimat. Sebab naon? Nyana geus ka Allah bae. Misah. Geus bisah nyana teh antara dunia jeung makhluk geus teu kadeuleu. Memeh paeh geus asa paeh ti heula, memeh ka akhirat geus aya di akhirat awakna. Kadeuleun nama di dunia lelempangan horenganan, akhirah nama geus aya di akhirat. Keur babarengan dina mizan, babarengan dina jembatan siratal mustaqim, keur babarengan neuleuan neraka, keur babarengan neuleuan muridna, keur babarengan neuleuan umat, keur babarengan jeung para rasul, keur babarengan di sorga. Kos kitulah ahli-ahli Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa iyamsaskallahu bidurin fala kasyifalah. Eueuh nu bisa ngilangkeun madarat kecuali Allah. Wa iyamsaska bi khairin, lamun bae Allah nu ngenakeun kana kahadean atuh kumaha Gusti Allah, fala rada li fadli. Cukup tak urang dibaca ku urang, Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udu salam fa hayyina rabbana bisalam wa adkhilna jannata darus salam, tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Allahumma la mani'a lima wa la mu'tiya lima wa la radda. Atuh eta teh nu kurang dibahas teh. La mani'a lima a'taita, moal aya nu bisa ngahalangan kana pamere Allah. Wala mu'tiya lima mana'ta, moal aya anu bisa mere lamun dihalangan ku Gusti Allah. Wala radda lima qadaita, moal aya nu bisa nolak lamun geus qada ti Gusti Allah. Dibabaca unggal magrib tapi nyarekanan mah terus bae. Dibabaca unggal magrib unggal subuh ge lawan sababna teu asup ka jero sanubari lantaran teu pernah nyaho kana hartina. Tah sanggeus nyaho kana hartina mah akur jeung ayat ieu. Tah nu mantek ge ieu mah sesuai jeung Ibnu Abbas teh. Diriwayatkeun ti Ibnu Abbas, cek Ibnu Abbas, kuntu radifa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sim kuring teh ngabonceng di Kangjeng Rasul. Faqala li, ngabonceng umurna kakarak 9 tahun Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas umur 9 tahun naik on 9 tahun nggak naik onta babarengan jeung Kangjeng. Kangjeng di payun, Sayyidina Abbas di pengker. Jadi ngabonceng Kangjeng Nabi mah kadang dibonceng, kadang ngabonceng, euweuh masalah. Euweuh masalah. Tah tidinya cek Kangjeng Rasul, faqala li ya gulam, hey bocah, oh ya bunayya, anak king, ala u'allimuka kalimatin yanfa'uka Allah bihinna, daek teu mun diwurukan beberapa kalimah nu bakal bisa ku Gusti dimangfaatkeun. Faqultu, cak Ibnu Abbas, bala ya Rasulullah, tu kan tanah. Faqala, cek Kangjeng Rasul, ihfazillah yahfazka, jaga ku maneh Allah, Allah bakal ngajaga ka anjeun. Ihfazillah tajidhu amamak, ibadah anjeun ka Allah, jaga ku anjeun Gusti Allah, bakal kapanggih ku anjeun di hari. Maksud amamak teh engke geus maot atawa di dunia keneh geus karasa aya na Gusti Allah, karasa jasa deket na Gusti Allah, karasa babarengan na Gusti Allah. Jaga Gusti Allah, ibadah ka Gusti Allah pakai aturan anu pas jeung sesuai jeung aturan Allah, tajidhu amamak. Bahasa Kangjeng Nabi tajidhu amamak teh bakal kapanggih di hareup. Sebab urang teh keur menuju ke hareup. Finishna urang di mana? Di akhirat finishna. Urang dek ka Bandung, finishna urang di Bandung. Salila urang berangkat dipikir we ku urang Bandung, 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 Bandung. Kakarak datang ka mana ieu? Datang ka Cianjur, jauh keneh Bandung, jauh. Datang ka mana ieu? Ka Padalarang, jauh keneh Bandung, tereh. Kitu kan kabeh ge. Datang ke Bandung, alhamdulillah. Urang teh lalakon musafir dek paeh ka ditu ka akhirat. Tah, kuari teh ditanya, jauh keneh ieu akhirat? Jauh, sebab ieu keur di Karawang. Geus deket apa jauh ye? Jauh keneh, sebab kurang kakarak ge balok dua. Anggul ku sia balok 10. Sing hade ieu teh lalakon teh urang teh dek ka hareup, amamak bakal kapanggih jeung Gusti Allah. Ihfad, jaga kuari Gusti Allah, engke kapanggih jeung Gusti Allah. Lamun kuari teu ngajaga Gusti Allah, ketika maneh paeh kapanggihna jeung siksa Allah, lain jeung Allah. Tuh cek Ibnu Abbas, nuhun Gusti. Ta'aruf ilallah, ibadah maneh ka Allah, firraha, dina waktu keur senang, keur sehat ibadah, keur sugih ibadah, naon fasilitas nu aya di urang, ta'aruf ilallah, pake dedeheusan jeung Gusti Allah, wawauhan jeung Gusti Allah, ibadah ya'rifka bisyiddah. Ketika urang susah, ketika urang gering, Allah bakal nak mere ke urang rahmat. Lamun urang keur sugih kuari ibadah melalui harta urang, urang keur sehat dakwah urang teh, salat urang teh, tahajud urang teh, dek teh kuari gering. Sidah ngaranna. Urang pasti hamuriring. Hamuriring urang aya maknaan Allah teh maha khabir maha uninga ka hamuriring urang. Berarti urang teh aduh aduh nyeri berarti cak Gusti Allah. Aing ngadenge ka sora sia lain kuari bae kamari keur sehat ku aing kadenge sia loba sodako. Kuari sia gering ku aing kadenge jasa rintihan sia sarua jeung sodako sia. Masya Allah. Kamari sia keur sehat sia dakwah sia salat sia tahajud kuari rintihan sia kadenge jak kamari ge sia keur sehat Allahu Akbar Allahu Akbaran ka aing rintihan sia sarua jeung Allahu Akbar Allahu Akbaran. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Ulah ieu mah kamari mah tilok salat, kamari tilok zakat, kamari ieu keur sugih tilok sedekah, kuari barang dek gering. Gusti, cek bahasa urang nak cek somprana malaikat sora saha eta jael mah asing teh mah jelema. Asing teh mah kamari mah tilok ka aing tilok Allah Allahan pan kuari Allah Allahan saha eta malaikat ieu keur carita pelecehan. Pelecehanana kamari mah pan nyana tilok hamuriring ka aing keur nyana sugih mah keur nyana loba harta pan kuari keur susah ka aing Allah Allahan jai mah ngadenge Allah Allahan ka sora eta asing saha si eta Jepri teh mah Gusti. Urang mana ciku papaingan urusan los Gusti malaikat aing mah teu wawuh ka jelema eta tuh. I pelecehan Masya Allah dilecehkeun ku Gusti Allah berarti siksa sia ku aing. Kemari sia keur senang teu menghadap ka aing kuari keur susah ka aing sia. Kemari sia keur sehat teu salat sia kuari kakarak ge deuk salat sia. Teu wawuh aing ka sora sia. Supaya urang diwauhan sora urang ketika urang gering berbaring di rumah sakit teu salat urang merintih urang cak Allah kadenge sora sia lain kuari bae kamari ieu keur sehat sia peuting Allah Allahan ka aing kuari sia teu salat teu bisa aing nyaho aing mah pan maha khabir sia teh hate mah hayang salat sarua berbaring di rumah sakit sarua jeung salat sia per detik sarua jeung per detik per menit salat. Duh cek Ibnu Abbas mantep amat Gusti teh mah. Nah, idza sa'alta fas'alillah. Di mana anjeun menta pentalah ka Allah wa idza sta'anta fasta'in billah. Di mana menta tulung penta tulunglah ka Allah. Faqad japal qalam bima huwa kainun geus beres kolam geus teu dituliskeun deui kolam teh. Tinggal ngalaksanakeun aturan-aturan Allah nu kuari bae. Geus beres caritaan roh, geus beres tulisanana sorga jeung neraka. Kuari tinggal ngalaksanakeun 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 doang. Falau annal khalqa kullahum jami'an aradu ayaturruk. Lamun bae makhluk seluruhna ngarepkeun ngamadaratkeun ka anjeun bisain lam yaktihi. Ku hiji perkara cek anjeun Nabi anu henteu dikodokeun ku Gusti Allah lam yaqduru alaih moal mampu. Eueuh tikodokna moal mampu. Dek dibulu ku seratusan teu aya tulisan bakal terbunuh nu 100 moal bisa ngabunuh. Sakompi Dion 203 bila perlu 5 kompi dek kabunuh manehanana eueuh kodokna ti ditu moal bisa kajen kumaha ge. Waj'alillah wa'mal billah syukri wal yakin, beramallah ka Allah syukuran jeung yakin. Wa'lam anna fis sabri ala ma dzakarahu khairan katsira. Kanyahokeun ku anjeun sabar ala ma takrahu. Kana naon urang embung, urang susah embung sabar khairan katsira. Lamun tatadina urang ibadah. Urang gering, urang embung, ja embung gering teh ketika urang sabar khairan katsira. Malah tambah-tambah darajat urang teh ku Gusti Allah. Masya Allah. Wa anna nasra ma'an nasri wa anna al-faraj ma'al karbi wa anna ma'al usri yusra. Kitulah cek Kangjeng Nabi. Iyalah akur hadis ieu jeung wa iyam saskallahu bidurrin falaka syifalah. Mentak pasrahkeun kabeh ka Gusti Allah, nolkeun diri urang cek Tuan Syekh Abdul Qadir. Idza aradta dukhul ilallah, di mana anjeun ngarepkeun asup ka Gusti Allah fadkhul, sok asup. Pokok nazata pocot ku anjeun ilmaka wa amalaka wa nasabaka wa hasabaka ma'anisyani malika wa ahlika, piceun kabeh urang sataranjang ti eta hiji bae Gusti Allah nu aya di jero hate. Mantep jasa urang ibadah engke ka Gusti Allah mun geus model kitu karasa da'inna karasa jeung Allah. Mun aya bahasa wa huwa ma'akum aina ma kuntum karasa, wa huwa aqrabu min hablil warid wa nahnu aqrabu min hablil warid karasa deketna Gusti Allah. Mantak kitu Kangjeng Nabi Khidir alaihi salam dipenta doa ku muridna, mama supaya abdi mantep jasa keyakinan ka Gusti kudu ngawiridkeun naon wiridkeun ieu wa iyamsaskallahu bidurrin fala kashifa la wa iyamsaska bi khairin fa huwa ala kulli syai'in qadir. Cek Kangjeng Nabi Khidir wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa huwal hakimul khabir. 3 kali ba'da maghrib, 3 kali ba'da isya. Engke doa ngadoana ieu Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim wa nasta'inuka ala fasadin fina wa nas'aluka salaha amrina kullihi ya arhamar rahimin. Eta lah doana lah geus arapal kabeh eta. Eta doa Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Ngan pelebah ngadoana, pelebah ngadoa yeuna nu katuhu jeung nu kenca kabeh di kepelkeun. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an. Pas wala haula na buka wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim wa nasta'inuka ala fasadin fina wa nas'aluka salaha amrina kullihi ya arhamar rahimin. Kitu praktekna. Sakali deui tengetkeun teu kudu ditulis. Allahumma Allahumma lakal hamdu pekepelkeun ieu. Begitu dikepelkeun kieu muridna, murid Kangjeng Nabi Khidir langsung nanya, coba pangbuktikeun tuan guru doa eta. Oh, hayang bukti. Dibuka kunyana bajuna nu ieu. Diasup ka dieu. Dileukeun ku maneh. Aya ke bulu kelek. Kepelkeun di jero ieu. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal Allahumma lakal hamdu wa minkal faraj wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an. Buka. Wala haula wala quwata tuh. Kasubkeun ka jero ya. Wala haula wala quwata illa billah. Lamun urang hayang naon di dieu Gusti abdi mah hayang emas babari. Asupkeun ka dieu. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraj wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an. Kaluarkeun wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tah masa kopea. Mas Jawa. Dibukti-buktikeun ku Kangjeng Nabi Khidir mah, sup ka dieu buka hayang naon, sup ka dieu buka hayang naon. Doana ieu. Lantaran doa ieu teh akur jeung wa iyas wa iyamsaskallahu bidurin. Allahumma lakal hamdu Gusti ka Gusti sadaya puji. Wa minkal faraju sadayana nu Gusti gabungan. Wa ilaikal mustaka bebeja teh ngan ka Gusti unggul teu pernah ka makhluk, teu pernah ka jelema, teu pernah ka sasaha, ka Gusti unggul. Wa bikal musta'an ka Gusti wungkul tempat pepentaan menta tulung jeung sajabana. Abdi mah wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Akur jeung nu tadi. Batek nerok jasa tah. Wiridna ieu bada magrib 3 kali doana nu tadi Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim wa nasta'inuka ala fasadin fina wa nas'aluka salaha amrina kullihi ya arhamar rahimin. Tancapkeun ke ka jero hate urang boga hajat boga naon baca ieu. Gusti abdi ge hamba Gusti, abdi teh hamba Gusti nu dhaif, abdi mah teu boga ilmu ka Gusti teh wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Turunan abdi mah jasa kieu Gusti Maha Uninga, pangkat abdi eueuh nanaonan Gusti, boro-boro menurut Gusti, menurut manusia ge abdi mah ditoler-toler, tapi kabutuh abdi seueur Gusti, lantaran abdi teh geus imah tangga, moal menta ka salian Gusti abdi, moal menta ka makhluk, moal menta ka jelema, moal menta ka atasan, abdi mah ka Gusti bae nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti. Adapun ke Gusti merena nyanggakeun kumaha Gusti bae, meureun melalui maung, melalui orai, melalui ucing, melalui tangan-tangan manusia, urusan kitu mah nyanggakeun ka Allah. Ngan abdi nyuhunkeunana teu kasasangan ka Gusti wungkul. Baca doa anu eta, Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa anta wa bikal musta'an, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim, wa nasta'inuka ala fasadin fina wa nas'aluka salaha amrina kullihi ya arhamar rahimin. Geus sakali deui wayahna ba'da magrib, wiridkeun ayat ieu 3 kali, haju urang ngadoa nu tadi. Kukula teu ditulis doana, husnuzon geus barari sakabehan.